Tahun Faisal. Heh, gawat nyusul ka balong, bapak erek ngeli anak lauk geul. Si Koti si Aan keur ngabedahkeun cenah lauk nilem tina endogan. Heh, gawat nyusul. Lah, kumaha engke we atuh? Heeh, gawat nyusul. Hees wae Faisal mah kayak teu urang kieu. Bae kerupuk aing laukna teh. Aing ngamakal kerupuk loba ada lagi ya. Oh, aja lauk. Lauk kok aing dibere kerupuk sugan we lauk nang ke Bali Sahibar. Udah lah jadi kerupuk mesti kapitalen. Batur. Mana lauk nak kau nyebut anak ni lepas? Oh, bak tu anak ni mah ayak tu. Kita berarti lo bang. Tak aing mah saya nak eta. Jembulumun ayah dan pasien ayah. Iya, tak. Tadi dipilihan. Dalam ayah tambak ayah. Ayo guramean eta. Ayah. Kan geus valid. Aing, ayo guramean wah. Ah, geus di eta geus di toko teh guramean mah. Ha, ku aing dibeli tadi nama ayo 4 kintal mah. Wah. Ya, ayo ndogan eta. Ge wae heula. Ge wae heula. Gua toko teh tanah ayeuna mah geus saeutik. Tah. Ieu digoreng ye eta teh. Dipilihan. Udah badag. Anak gorengan sawah reha ini. Tayu itu tingali. Tingali dinya. Gue satu gerak kilo lah. Sok iya kilo lah. Oke sih sama di kemeri. Iya teh aing kukumpul jeung kawinan si Faisal sih. Heeh. Heeh atuh. Aku kudu boga 5 kintal mah. Bang. Nah eta mah mawa lampu mah. Lain lampu ini serap aing ya. Tarang eta mah lain lampu. Sugan teh lampu eta mah. Bang. Aduh karunya ini lah. 17 kilo 8 on. Ini 7 kilo 8 on. 18 kilo gitu. Nah, 17 kilo setengah wae geus. Geus bari ngonten anjir mengok mengok lagi Faisal keher di macana udang isuk kene es woy babal teh Ini lemnya. Sing hari rup sia teh mulus-mulus rahayu. Ah, mending gorengan aing. Ah, sampai detik ini. Kita lagi ini. Ini ya. Ah, nogan euy. Ah, lulus. Mudah-mudahan tarik nggak geledean sih teh. Jadi para bahan teh ngegedean ke mahal kayaknya. Pasti Faisal. Mana Faisal? Heeh, gue buat kadi ya, ya enggak sih. Enggak sih, bapak biasa 10 kilo nyawa ya, kayaknya gue. Heeh, gue buat. Yuk, mau ke SW itu dah. Kayak tugas berang sih. Heeh, sok. Balong. Eh, daun sikit, karena udah. Kagok ya mah. Ayak keneh situ sih. Kan mau di deui aing kagok. Kawinan si Faisal.
Dia tak itu kain jadinya kena ya. Ya. 2 kilo setengah. Ayah kena itu lauk nak. Kobang. Ayah macam kaciri waisak itu teman malang. Iya. Oh, ayam kaciri bedahkeun balongan sing saat teh lauk ngambang di luhur. Sang kaciri waya ki. Dina taneuh. Da moal kaciri kaheda lauk mah tareuleum. Oh kitu. Ih, heeh. Sang kaciri aing kamari teh semua ki. Heeh, loba mah kamari. Aing mangja ka mana? Aya di mah. Heh, es keneh nya. Molor. Aing aki-aki rabi geun molor wae. Heeh, mah teh era kitu ku aing ngumitohang. Lah, boro-boro era eun. Cek aing ge aki-aki rabi teh nya mangjek. Lamun keneh eta cukuran kumisna. Heeh. Loba nu ngaromong cenah, kurup kumisna. Entan pan geus aya ge nu mere duitna eta. Entan keneh wae dicukur. Di mere duit maka ku titah dicukuran. Heeh, eta teh. Mending keneh cek aing lamun keneh es gunting ku aki. Heeh, mere ni cukan merek wae. Geus lalu kan. Ngala dua. Kira-kira apa nalu ti ku deui di dieu aing teh ngian gede. Ah, ya ning long gede. Heeh, nu gede. Pasti. Awas ulah ndak. Wis ngancik 17 kilo. 17 kilo 7 on. Jadi 10 kilo. Sa aduh seberapa? 10 kilo. 10 kilo 7 on. Oh, nah cai nang 7 on ya. 7 kilo. 7 kilo. Sok kilo ieu nya. Wah, lambang ini deh. Wah, apa itu? Lambang, seru lah, cek, mas. Wah, enggak ada ini, cek, mas. Mari dia, cek, mas. Tuh. Ini bagus, mas. Hirup dia, mas. Hirup, hirup, hirup. Hirup, mas. Mau ngasih nwe, oke, apa? Apa yang kait? Karinya, ini sama di berambang, ikut-ikut. Mas, iya, mas. Ini mau ngasih, bang? Ya, asal sedih. Mas, iya, mas, asal ayah ngapnya, weh. Tuh, nukis. Mau apa, ya, tuh, tempok. Kata deh. Namane malila sana tuh san. Hah? Nalila pisan cek aing teh ti imah ka dieu kan. Aha, pan kakarang. Geus di plak teh 20 kilo bayaran. Namana lauk napa? Namana pan teuleum ka lauk mah. Ka ciri urang ngaprang-ngap acan. Atuh siang wae jadi ka handap njing. Geus 20 kilo ku aing teh, dua balik. Bener. Bener tinggal mayar. Nah, kumaha ieu teh ka ciri jijik acan. Sugan edan pan lauk mah teuleum ka. Oh, mana tuh merah ayah lah, cokat-cokat ya mah. He, pantai lo merah lauk nakahandap, ayah mana? Kumaha tuh ya? He, tinggal mayar 20 kilo nak, kumaha segera. Cik, mayar kumaha pak? Panjang mana lauk nek? Ih, ayah mana, jadi ketempuhan kudu mayar. Panjang mana sih, suka namun kawin, tak ala lauk nak kumaha kabeh. Bener itu di pelakan? Bener kayak di pelakan, nah, siapa percaya ke ayah itu? Mana tuh pak? Pan teuleum aya lauk mah teuleum. Sia mana kumaha? Heuh, apal teuleum naon? Mana ulah acuk-acuk acan tingali. Ah nya teuing tanya kana ka laukna. Ah aya teu percaya aing mah. Teuleum sia ka dia tempo anjing. Mah teuleum kumaha? Teu ngaku jubar rek lain ku jubaran. Ku bapa sok teh apa nempo laukna? Enggeus bayar anjing. Bayar kumaha? Teu bayar 20 kilo. Oh, jadi kudu nu mayarna geuning. Anjing kawin mana ieu teh sukan?